Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali washabi ajmain. Amma ba'du, alhamdulillah para bapak sadayana, kurang dina danget ieu masih di paparinan yuswa sinarang kasehatan ku Allah anu wajib kurang disyukuran sehinggakeun urang dikersakeun ku Allah tiasa deui ngariumung pulung anu sejat tadarus sinarang ngaos kana ayat-ayat suci Al-Qur'an anu pamudah-mudahan aosan urang ditampi ku Allah subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sehinggakeun ngajantenkeun amal soleh kangge candakeun urang jaga di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sumangga urang lajengkeun deui kana hanca urang anu katunda mingon kamari, nyaeta ngaoskeun surat Asy-Syams atanapi Wasyamsi dugi ka ayat 10. Ayeuna urang lajengkeun nyaeta ayat 11-na, kadzabat samudu bitawwaha. Namun satu acana mangga urang ngaoskeun sila surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumid din. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wali walidayya. Amin. Semangga dibuka surat Asy-Syamsi ayat 11-na. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat samudu bitagwaha. Kadzabat samudu bitagwaha. Kadzabat eta disebatna musaddah. Ai musaddah teh nyaeta huruf anu ditasdid. Ngaosna kedah diteken nabroh. Sanes idgom, sanes alif lam samsiah eta mah tunggal we ditasdid gitu. Jadi kadzabat makhrajna za dal di titik di luhur janten za.
digegel saalitnya sabab ayat titikna kadituna bat tadi sebatna eta hames dimanakeun ayat ta paeh eta kedah betus pak kedah aya angin kaluar kadzabat aya angin kaluar teras kadituna samudu entos ta mayunan huruf sa anu makhrajna di tungtung letah digegel saalit tadi dia disebatna dimanakeun aya tak sukun mayunan sa eta disebatna teh saleresna idgom mutaqoriben pak mangga idgom mutaqoriben janten idgom mutaqoriben mah aya huruf anu patepang dina makhrajna eta anu dua huruf teh pacaket gitu pak aya dua huruf anu patepang anu patepung sedengkeun huruf anu hiji makhrajnana teh henteu patebih sareng huruf anu berikutna anu sajena nyaeta huruf ta tadi nyaeta tungtung letah nyedekna kana waos payun teras mayunan sa anu digegel jadi eta teh disebatna teh idgham mutaqoriben kadzabat samudu tiasa ayeuna dihijikeun jadi kadzabat janten teh diaos tana jadi dilebur diidghamkeun dilebetkeun kana sa tiasa oge sapertos biasa kadzabat samudu kitunya eta disebatna idgham mutaqoriben memang kasusna sapertos kieu teh kitunya rada langki kadzabat samudu samu eta mad asli panjangna dua harkat samudu bitau waha wana mad asli panjangna dua harokat hana sami ha ageung waha eta ge dua harokat mangga urang uihan deui urang normalkeun we pangaosna kadzabat samudu nya mangga uihan deui kadzabat samudu bitawaha kadzabat samudu bitawaha izim ba'asa ashqaha izim nun paeh mayunan ba disebatna iklab janten diaosna sapertos mim janten sanes idin tapi idim huruf iklab aya hiji sasesana tina idhar idgom senarang ihfa tah ihfa 15 idgom genep idhar genep hiji deina ba eta huruf ba teh disebatna huruf iklab dimanakeun aya nun paeh mayunan ba eta iklab ngaosna sapertos aya mim tapi dilamikeun ngaosna jiga idgom idim ngahiangnya janten sanes ngahiang jadi ngadengung kitu lami ba asa teras kadituna asa tadinya aya makhraj sa mayunan kadituna ash aya makhraj sya janten benten ba'asa ash gitu anu mimiti mah digegel tutung letas alit aya nama jadi nyebar ash jiga ngagebahayam ash ko ha ko na panjangna dua harkat ha na dua harkat mangga uihan deui idzim ba'asa ash ko ha idzim ba'asa ash ko ha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha
Ya teh ayat teh upami disebat panjang teu nya pendek teu entakna memang sedang narik napasna kedah rada jero. Wihandi faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Teras mana ayat 14 na fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdam alaihim enggak fakadzabuhu fakad eta za za tuntung leta digegel fakad dana ditasdid di kena ditekan fakad zabu bu panjangnya dua harkat sebab eta mad as mad asli hufa akoru mad as mad asli ha mad asli fadam dama dam dama ngauskan mim sukuna tekenging di lamikan pak etama sabab taya tasdid sanes oge idgom jantan ngausna kedah ngalir we mim pae samisti na fadam dama fadam dama alai kadituna alai ayaya pae satu acana jabar alai disebatna man madlin vokalna kana i sanes kana e nya kana i alai him him ha ageung mangga wihandi fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim fadamdama alaihim rabbuhum bidambihim fasawwaha padam da ma'alaihim alaihim etamah himna teking lami ngalir we mimpae samistina alaihim rabbuhum tau pemihum an etamah kedah lami sabab mimpae mayunan ba disebatna ihfa ihfa sapau ihfa sapawi jantan kedalami rabbuhum rabbuhum bidam teras kadituna nun pae mainan ba sami sapertos tadi etage disebatna i iklab nun pae mainan ba macana sing lami bidam jantan aya dua anu lami teh rabbuhum bidam rabbuhum bidam bihim ta bihim eta mah samistina bihim mimpae ngalir bihim fasawwa wa na mad asli janten panjangna dua har dua harkat ha ha oge sami dua harkat mangga wihandi fadam dama alaihim rabbuhum bidam bihim fasawwaha wa la yakhafu uqbaha ya kho eta huruf kho jantan ngageter wala panjangna dua harkat ya kho panjangna dua harkat sambil ngageter fu uq eta ko kolkolah disebatna kolkolah su sugro jantan tekenging tarik ting kolkolahna da ieu mah alit disebatna sugro teh jantan sa mistina we sasedangna uq baha tapi kedah kadang mangga wihandi
wala yakhafu uqbaha. Mangga uihan deui ti ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat Samud bi tawaha. Idzim ba'asa ashqaha. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawwaha. Wala yakhafu uqbaha. Wala yakhafu uqbaha. Masih aya waktu lebar, kurang aos surahna sinarang tafsirna salit. Semangga urang aosna ti ayat 8 Pak Amih nyambungnya. Tinafa'al hamaha fujuraha wa taqwaha sabab tungtungna Allah nyumpah kana makhlukna dugi ka ayat 7 di kawitan tina ayat 8 fa'al hamaha fujuraha wa taqwaha maka Allah para teras deui izin ba'asa askoha nalika jalma anu pangjahatna di antara manehna na hudang sabab saur kaum Samud teh ya, sok buktikeun cenah naon kahebatanana naon kaunggulanana mukjizat maneh teh ajaran pangeran maneh teh makana Nabi Soleh nyanak batu tuluy tina eta batu saketika kaluar nya eta onta onta bikang lamun manehanana mah ngadamel batu jadi binatang jadi lukisanana jadi pahatanana. Ayo Nabi Soleh mah keluar unta. Terus dibuktikan kitu teh anger weh kitu pak. Eta teh bohong cek manehna nama gitu. Bohong gitu. Ah eta mah tipuan sihir gitu. Bahkan hudang weh ayah hiji jegerna diantara marenen nanti gitu. Faqala lahum rasulullah inna qatallahi wa suqyaha. Pokoknya saur rasul Allah nyata Nabi Soleh teh nyarita ka manehna na. Ieu teh unta Allah. Gera raksa ku arandika katut inumeunana. Janten di kaum Samud teh aya hiji sumur kitu, aya hiji cai. Eta cai teh paragi kaum Samud, paragi eueutna kitu, Pak. Tah begitu entos ayeuna onta bikang eta kaluar, saur Nabi Saleh teh ieu teh onta ti Allah. Pek geura urus. Maknya teu percaya keneh kitu saur Nabi Saleh teh. Jeung bere inumna ku cai anu tina sumur eta. Tapi eta banget ku bedegongna kaum Samud boro ayeuna diurus eta onta teh Pak malahan anu aya ge teu dipercaya eta onta ti Allah gitu bahkan hudang we nya eta jegerna lamun cebasan anu pang ieuna dugi ka kumaha ka dituna faqadzabuhu fa'aqaruha faqadzabuhu ku banget ngabohongkeun eta maranehanana kana mukjizat Nabi Soleh teh ya fa'aqaruha dipencit we eta si onta teh gitu. Daripada nyaatan aina cai palagi manehna kitu kumaha kaditu na fadam dama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha maka Allah ngaluhurkeun siksa eta kaum Samud teh ya, lantaran bidzambihim kulantaran dosa maranehanana fasawwaha dugi ka rata kitu pak dugi ka binasa
Jadi diratakeun eta kaum samud teh ku Allah. Sabab nya ngabedegong teh teu percaya. Jeung deui anu mencitna nama eta teh panyalira nyata jeger anu tadi teh anu pang jahat na we di antara maranehanana kitu. Tapi anu di disiksanana mah sadayana. Henteu aya jelema anu tadi jeger teh anu mencitna hungkul sadayana disiksanana mah. Matakna aya we ayat geuning. Kudusian anjeun kana siksa Allah, kana teguran Allah lain saukur ka jelema anu dora kahungkul, tapi eta siksa Allah teh bakal diratakeun ka sadayana kitu, Pak. Jadi lamun ayeuna teh mah aya wabah musibah anu bageur anu saleh kabagian, eta teh tos aya ku Gusti Allah teh dituna kitu. Da Allah teh pandang bulu kitu lamun tos lungsur adab mah kitu. Sadayana kabagian ngeun meureun aya anu bageur mah jadi husnul khotimah, capretanana mah siksaanana mah kaya anu teu bageurna. Ta eta kaum samud teh sadayana diratakeun, Pak, ku Gusti Allah. Padahal saurangnya anu banget salahna mah. Sok sanajan anu sanesna ge nya bedegong kitu sami ngeun anu banget nana mah saurang. Wala yakhofu ukbaha, sedengkeun anjeunna nyaeta Allah teh henteu sieun akibat padahal malanana. Wallahu alam bisawab, pamudah-mudahan aya manfaatna kangge urang sareng hiji pelajaran kangge urang panginten kedah hati-hati dina nampi setiap anu datang yen eta perkara teh tina katakwaan sareng urang hati-hati yen eta perkara teh kadorakaan. Mudah-mudahan urang tiasa milih misakeunana sehingga urang tiasa midamalna kana katakwaan, tiasa lebihanana kana kadorakaanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalian ditutup ku doa, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahu.